Bina ini biarin neuleukeun ka amih bae ti tadi. Boboh tenang doang kana bikang bae neuleukeun bae. Lain neuleukeun ka amih nah. Naon? Iya iya aja. Bagus sih tas nama ka amih ya. Iya tas. Eh atuh bagus puguh. Pindah meulina. Eh atuh Bahan Dibikeun sih dibikeun ka aya saminggu mah ya. Tas ieu geus aya saminggu mah. Bagus bahan ge. Atuh bahan ya bahan kulit sintetis ya. Sintetisnya. Ai atuh puguh harga atuh harga murah terjangkau. Iya hargana. Lamun nek meuli Lamun nek meuli iya atuh tunjuk keranjang kuning di handle. Di handle. Oh, iya. Siap siap. Rugi Siap. Lamun teu meuli iya tas iya. Tapi di peta heula nya hate meureun. Atuh geura bae jeung promosi mah geura ku sorangan. Bener ya? Benar, geus geura los. Bagus. Urang mah. Geus, pokona mah sanu teu nek meuli iya. Pokokna Kudu mah meuli hayang meuli anyar di handle. Di handle. Siap. Keranjang kuning. Ieu mah tuh aya dudukan tuh make ieu colokan power bank tah. Geus aya dumuk di dieu tuh, bagus. Kulit tuh, kulit sintetis tuh. Gagah.